Bismillahirrahmanirrahim. Abah, saurna si Abah zaman Jepang kapungkur ngiring Romusa. Oh, lagi ikut-ikuti zaman Jepang mah Ramusa. Kemana itu, Abah? Oh, Ramusa bener di lapang-lapang, loba nu paeh ngadapang talun heureuy. La ilaha illallah. Seueur nu maot. Oh, itu lah zaman Ramusa di KBG ka. Loba nu maot di lapang-lapang teh jama ya Allah. Paeh ngadapang. Nu kumaha wae nu nangkuban kumaha zaman Ramusa. Ya Allah, eta teh kelaparan tak kecapean, Abah? Kecapean jeung kelaparan teh baheula mah. Ya Allah Gusti, subhanallah. Oh, baru ke daerah Majalengka. Daerah Majalengka mah teh kan Ramusa menyangkat ka gunung-gunung nanjak ya Allah. Jati tujuh. Ah, jati tujuh kadinya lah. Abah kadinya. Kadinya nah ieu sing. Itu bawa segala di bawaan longkar. Seueur nu maot Abah eta. Lain seueur deui loba nu teh kelaparan. Ya Allah, hirup di dunia. Aduh, ampun ting sangsarana luar biasa ya Allah hirup di dunia suga teh moal kawas kieu deui Sep. Da aki mah suga teh moal ngalaman kieu, alhamdulillah. Masih aya keneh. Masih. Batur mah seueur nu maot Romusa teh, Abah. Ah. Lain salah wisata bener di lapang-lapang loba nu maot ngadapang teh bener. Nah, nya kumaha urusan anak da jamu padu arindit teh. Lain saurang dua urang atuh nu paraeh teh zaman harita mah. Puluhan. Zaman nya seluruh wae urang mah ninggal ke jauh-jauh di perjalanan. Zaman Jepang eta nya. Zaman Jepang teh. Dikuburna di mana eta anu maraot teh, Abah? Nu maraot mah kanu kuno waras mah dikubur da urang mah ditinggalkeun misalna. Urang mah indit deui. Allah, la ilaha illallah. Da Ramusa mah ka tempat ka gunung-gunung Ramusa mah. Sangsara jadi abahnya. Yeuh, sangsara ya Allah, sugan teh mah ngalaman kieu Sep. Alhamdulillah. Eta teh di baju kadut, di samping kadut ya, Bah. Wah, lain kadut deui. Kadang Karung. baju waring. Waring. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Lain kadut deui waring make teh Sep. Zaman Jepang teh make waring. Make waring teh coba jeung cara tingkah hujan kan ke oh ya Allah. Sarweh teh, Bah. Ai waring mah Henteu. cepat ieu. Karetnya anu saya mah. Karet nu saya menurut rada nganyot karet. Oh, ku karet ka gabrug mah anggar we Sep. Ku karet mah. Oh, ilallah. Sarung karet, baju karet. Eta pak borwek we soe. Ya, coba mah soe we geus. Oh ya. Atuh kumaha eta lamun si Abah soena balap carana? Aduh ya Allah. Kaciri naon Abah mun soe carana? Lah ya mah tak ulah terus. Kumaha kumaha? Lamun soe teh kumaha carana? Soe teh talian. Pan aya curug cau teh. Oh, tali cau dipake lian. Tali tali cau di kono anu ke leuleus di talian. Eta zaman Jepang make baju kadut di samping kadut. Ah, karet kadang-kadang. Baju karet di samping karet. Nya Allah. Baju karung di samping karung. Nya. Make ieu deui urung kasur baruknya. Aduh, najis di sangsara luar biasa Sep. Baheula zaman saudara tua teh Abah ngalamannya. Heuh. Ah, atuh lain ngalaman depan eta ka gunung-gunung operasi ka gunung-gunung hayu. Baju Jepang. Oh, zaman Jepang ge. Ya Allah. Leuleumpangan coba udara tilu ting hariung. Ih. Subhanallah. Eta teh jadi milunya. Ngan? Udara ting hariung teh ilaha illallah Abah milu. Ya, lain milu-milu deui ting hariung teh aya ngawal ti luhur teh teh udara. Barebet teh nembak. Kadang-kadang celegur naruto teh luhur teh. Untung wae eta bujur teh katembak ya Abahnya. Ya Allah di pasian barokah ya Allah. Ampun. Zaman Jepang katanya. Zaman Jepang. Saudara tua. Sugan teh ngalaman kawas kieu alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.